Tadinya Pak, segala rupiah anu parantos di pedar teh tumali sarang kaayaan Gusti Yesus waktu sarita. Nuju ngawulang ngeceskeun kaayaan dirina pribadi. Tah upami kangge urang sadaya dimangpaatkeunana naon tina sagala rupi piulang eta teh Pak. Margi kan Gusti Yesus ayeuna tos teu katingal waktu sarita kan geus sasarangan gitu nya. Rupi kangge urang ayeuna naon tapi mangpaatkeunana Pak. Mohon. Ieu di kangge urang kiwari anu parantos panginten pisah dina numutkeun jaman parantos pisahna 20 abad gitu janten ieu lolongkrang kangge iman kangge urang yen urang sanaos henteu ngalaman henteu ningal henteu ngadangu langsung tapi urang tiasa ngaos kasaksian anu diserat ku Rasul Yohanes patali sarang kajantenan-kajantenan patali sarang piwulang-piwulangna patali sarang pangangkenan-pangangkenanna janten ieu lolongkrang iman kangge urang kiwari upami urang iman kumargi disanggemkeun di dieu cobi urang aos deui ayat ka-12 sakali deui pangaoskeun ku ibu we lah. Yesus sasauran deui ka urang Farisi saurna, kaula teh caangna dunya anu anut ka kaula moal nyorang anu poek sabab ngabogaan caang kahirupan. Anu anut ka kaula sanaos urang papisah ku jaman tapi upami urang ngahijikeun diri ku kalangkungan iman nyata anut ngiring tumut ka anjeuna urang oge moal nyorang poek urang oge nampi panghampura dosa tapi ieu lolongkrang iman kangge urang kiwari kumargi tisaprak Gusti Yesus Kristus midamel sagarubi padamelanana anu museur tungtungna ku padamelan di nakai di Palang kangge nanggal dosa-dosa urang hampura sagarub sadaya jalmi nu percantan ka mantena pangorbanan mantena dugikeun ka engke lungsur deui kadua kali ieu jaman kangge iman yang disebatkan zaman gereja ai gereja teh hartosna nyaeta jalmi-jalmi kempelan jalmi-jalmi nu percantan ka Gusti sanes gedong sanes patalis sanes gedong nyaeta jalmi nu percantan ka Gusti ieu jaman dugikeun ka engke bakal dipungkas ieu jaman dina waktos Gusti Yesus lungsur kadua kali nah kangge jalmi-jalmi anu aya dina lolongkrang waktos eta tangtos tiasa nganut ka Gusti, tiasa ngiring ka Gusti, ngagem ka Gusti, ngalangkungan anu disebut iman teh. Ieu jaman kangge iman nampi sih kurnia ngalangkungan ka percantenan sakumaha anu disaksikeun kumargi kitu engke dina hampir pamungkas Injil ieu Gusti Yesus oge nyanggemkeun bagja jalmi anu percanten sanaos henteu ningal. Ieu janten urang kalebet jalmi nu bagja. Kumargi sanaos henteu ngaraga tengah dari langsung tapi iman ka Gusti. Tapi anu kadua patali sareng tadi Gusti Yesus oge pangandika pangandika nu jeneng aya oge pangandika nu diseratnya eta ieu pangandika ieu kitab ieu tah jaman satu acan Gusti Yesus Kristus dina Jabur disanggemkeun oge kangge urang anu milampah kahirupan dina iman ka Gusti dipiwarang kangge ngagem ieu pangandika kumargi ieu tiasa janten nyaangan kahirupan urang cobi urang tinggal gera Jabur 118 Jabur 118 ayatna anu 105 ayat 105 mangga pangaoskeun Jabur 118 ayatna anu ka 105 nya di kitab Jabur. Pangandika Gusti teh lampu pikeun abdi, sinar caang nyaangan jalan abdi. Tah kitu. Urang tos iman ka Gusti caang dunya, tapi urang oge dipiwarang di pasihan bekal di dia supados urang tetep anut ka Gusti ngagem pangandika Gusti supados urang teu titajong. Janten pangandika Gusti anu diserat janten padoman kangge kahirupan urang supados urang tetep aya dina caang. Janten aya dua pangandika, pangandika anu jeneng Gusti Yesus ku anjeun nu nyalametkeun urang masihan kahirupan menghampura dosa urang dirobih janten putra-putra Gusti anu percantan kamantena lajang dibekelan ku pangandika anu diserat supados pangandika anu diserat ieu janten padoman dina kahirupan urang supados urang henteu mengpar supados pangandika ieu ngelingan nyemutan urang supados urang tetep aya dina caangna
kayaktian di lebet Gusti. Ulah aya dino paripaos ulah poekeun pikir acangnya Pak gitu intinya. Janten makan ikat teh janten saangna kanggo pikiran urang. Janten ieu padoman supados upami sapatos urang upami mapah nyana obor sanes janten obor dipayun. Janten urang kacaangan. Seleng dikanker. Janten oborna dipayun. Ya ge Gusti Yesus dipayun urang nuturkeun nganut ka mantena pangandika di Cepeng supados urang tetap aya dina Caang Gusti tajong kumargi kagungan padoman anu saestu eta pangandika Gusti. Atur nuhun Pak. Upami kurang dicinekeun mah rupina nya naon nu di pagunemkeun ku urang patali sareng salah sahiji pangangkenan Gusti Yesus nyaeta kami ieu teh caangna dunya. Sederhanana mungkin maparin kenikmatan meureunnya. Upami urang caangka nikmat gitu. Sareng urang oge moal tajong gitu. Jadi maparin nonte pituduh kangge urang-urang sadayana. Janten upami urang nu anut ka mantenna, urang moal sasab jalan. Sanos urang hirup di alam dunya nu parantos geubis kana dosa, tapi urang tiasa jalan kana jalan anu lempeng anu bener. Rupina tiasa disimpulkeun kitu papunnya. Tiasa oge gitu. Tiasa tangtos oge. Tangtos upami urang tos percantan ka Gusti Yesus Kristus, sanaon urang teu terang ye jaman teh piku mahangeun ke komori jaman kiwari kajantenan anu sakitu kadadak kitu tanya tiasa oge nyumpingkeun urang kake leungeun jaman ieu sapertos misilna seueur jami oge nu ngaraoskeun dinu poek. Tapi upami urang anut ka Gusti aya dina jaman sanaos teu acan terang henteu keueung teuing kumaha kagungan pangharepan pangharepan Gusti leres leres aduh hatur nuhun kapur ieu ngaberkahan pisan kangge urang sadayana. Mohon. Pamirsa tak kitu pedaran urang danget ayeuna patali sareng pangangkenan Gusti Yesus. Salah sahiji pangangkenan Gusti Yesus kami ieu teh caang geningan munal pisan kangge petikeun sareng alaeun urang sadayana. Pamugi naon nu dipedar janten berkah. Oge kangge pamirsa sadayana. Pamirsa salarasna tiasa ngabandungan deui acara ieu ngalangkungan internet ya. Di internet ngalangkungan YouTube tiasa oge pamirsa ngabandungan deui acara-acara anu dipedar danget ayeuna. Atuh pami nyondong patarosan atuh napi kapanasaran hoyong terang langkung lebet deui tiasa oge ngalepon atuh napi ngintun SMS ka nomor anu ditayangkeun dina layar kaca pamirsa sadayana. Rupina urang tos nyangkolong kana waktos. Tanya kapan urang pungkas we dina obrolan anget ayeuna dina lebet doa. Mangga urang sami-sami ngadoa abdi nyuhunkeun kasugihan pahareun we ngadoa kangge gempungan urang sadayana. Mangga urang sami-sami ngadoa. Hatur nuhun Gusti Yesus, Gusti parantos maparinan, wejangan-wejangan ke abdi-abdi sadaya. Haleluya. Oge abdi percanten wejangan-wejangan ieu oge tiasa tumerap kangge para pamirsa anu ngadangukeun sareng anu nonton dina acara ieu. Hatur nuhun Gusti Yesus, hatur nuhun oge dina waktos ieu abdi-abdi sadaya parantos diajar, parantos ngadangukeun wejangan-wejangan ieu wios anu tiasa jantan berkah kangge kahirupan abdi bisadaya di mana mung Gusti Yesus wae anu jantan caangna dunya di mana abdi-abdi sadaya anu anutna henteu tiasa disasapkeun. Hatur nuhun Gusti Yesus, hatur nuhun abdi percanten nami Gusti be anu diagungkeun. Amin. Dilebet nami Gusti Yesus abdi nanada. Amin. Amin. Tenun papu, tenun palagi, kangge. Terima kasih kita tak gusti ngaberkah. Masa Dayana. Mohon. Budi. Terima kasih. Sami.